harus tunjung. Teu baru tuh duit gitu. Butuh dan itu yang awewe itu udah geulis tuh ah. Gara-gara ieu ieu jadi urang teu ditarik ku ojek. Ah, neangan ka handap. Bun, ah itu. Lah, muatan anu seksi kitu euy. Mana mana? Eta. Kena ojek gitu moal. Sila kena ojek lah. Hah? Kena ojek, Neng, ojek, Neng. Neng. Anu seksi euy. Ini bagian urang tah mah we ayeuna. Neng, Urang urang geus urang eta mah Neng, urang Neng, bagian urang. ojek, Neng. Ada dia, ada dia, dia. Ah, ieu Neng, budak ieu ieu Neng. mah. Kana ieu Neng. Cicing urang heula teh hiji ieu Urang. Ieu mah bersih motorna Neng. Neng. Ieu bersih Neng motorna Neng. Hei, ieu ieu ieu. Mending ieu bersih eta mah kotor, kotor eta motor di kumaha. Kempes itu mana eta mah? Kena ojek gitu di seksi. Sana di kempes eta mah. Dan itu budak. Ojek teh kudu disamperkeun wae. Jeung rusuh jeung naon. Jek. Kudu disamperkeun wae ojek teh. Ye, ojek teh dek narik wae ya. Tarik, tarik, tarik. Di dinya. Sorangan. Masuk narik bagian ka hiji di dinya teh. Urang mah itu, geus urang mah mau itu. Hayang ABG urang mah. Hayang nu geulis eta urang. Yo yo urang heula. Geus telepon. Eta tarik. Sok teh si eta teh karunya eta tarik sekali tuh. Ojek teh sugan mah nurus tunjung. Teu baru tuh duit gitu. Butuh dan itu yang awewe itu udah geulis tuh ah. Gara-gara ieu ieu tarik ku ojek. Ayo. Yuk, lah tuh make motor geus bener. Kena ojek moal. Tanyakeun, tanyakeun nanti. Waras urang tadi ditarikeun. Ya, duiteun dilepaskeun. Ayeuna kieu. Saha we nu daek ka nu mana? Tarik. Ya, ieu sok, urang ieu sok. Maksudna. Tah. Menang euy, saha? Urang. Heeh, bae maneh sok. Neng, kana ojek mah Neng. Neng, Neng jeung AA Neng. Ieu motor itu menang rumah. Ayo bersih ayo. Jeung AA yuk, yuk, jeung AA yuk. Tes sama bensinan coba. Neng. Wah, goblok kita mah euy. Kana ojek mana lagi atuh. Ah, bangku anjing tumahan ge mah. Ayo ah pepetkeun coba. Coba lah. Siap. Siap anjing. Ojek garoblok. Ayo da mah tumpak bari oge atuh. Kumaha dek ulin bari ge. Careling ojek gelo, ojek gelo.